Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sataacan dilajeng abandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Alhamdulillah ayaku bagja kabina-bina tepang dina mangsa anu taya pisan kuciwa hartosna urang riung mung pulung teh dina tetep ngawedalan tali silaturahmi kalayan urang salawasna miara uhwa sangkan urang teti jalike sangkan urang temacike salawasna urang bakal tiasa nyumponan kana syariat Islam. Hakekatna urang kadat nu maha kawasa Allah azza wajalla sareatna mah urang antara manusia sareng manusia silih hargaan silih ajenan bere maweh biasa nulung mah geus biasana pisan meureun mulung butuh nalang susah teh kapanan eta bagian urang. Nah numawi dina sonten dina enjing dina siang urang salawasna munajat ka zat nu maha kawasa sangkan urang salawasna aya dina pangjaring pangriksa mantenna. Mangga ayeuna nu kepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari neraskeun si Rawing Kiwari. Der, Rawing, urang teraskeun deui kumaha ieu, Brung? Hari-hari taluncat ngabelesat ngacurelat cirim Mbah gabug inten dina waktu harita malah jelas ayeuna mah langsung sigana teh hayang ngadu kakuatan. Ngaliwatan leungeun anu geus dieusi kakuatan aji tapak saketi. Si Rawing memang ngarti kana kaayaan jeung kahayang lawan. Dalah dirina oge hayang buru-buru ngarengsekeun lumakuna tarung sabab waktu memang kacida pisan samporetna. Da pugus satadina mah geus rek init mulang ninggalkeun eta patempatan. He, ya, ya. Wow! Ya. Plak plak plak. Dua leungeun harita patarema grep-grep. Leungeun si Rawing jeung leungeun Mbah gabug inten silih cekelan. Ter dua jirim katingali pada ngageleter sarta leuwih na ti eta katingali parobahan paroman beungeut masing-masing anu nandakeun bantrokan dua kakuatan tanaga lapisan dina kakuatan puncakna masing-masing. Geteran dua leungeun beuki lila beuki kuat belesak dua suku si Rawing nya kitu di suku Mbah gabug inten pada ngabelesek kana jarot taneuh anu sok padahal taneuh garing jeung teuas. Tapi pangaruh tina dorongan kakuatan nu bantrok ngajadikeun dua suku anu keur ijen wewesen lir upama nu jadi berat ngaleuwihan ti biasa. Ya. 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 Ayo. Lain hayo kayaknya. Hayo. Harita Mbah gabug inten naker jeung nguras kakuatan tanaga batina. Geusan hayang neken kana kakuatan lawan.
geter kekuatan tenaga lapisan tina ilmu tapaksa ketina li upama nu ngarembes ngaliwatan kulit lawan. Tapi si Dawing memang nyangking ilmu panca tunggal boga ilmu anti panas nyata kekuatan sumber pancer sarining banyu. Beki lila jirim nuker sili uji pangarti te beki ngageleter kuat. Belesak, belesak dua suku si Rawing jeung Mbah Gabug Inten beki ting belesak kana jerotane. Tarung seperti kitu tang tue leuwih bahaya batan tarung biasa dina harti ngagunakeun tata gerak ilmu silat. Anu jelas ngutamakeun kana karikatan jeung kabinekasan sarta kaampuhan jurus. Tarung seperti nu dilakukeun ayeuna ku si Rawing jeung Mbah Gabug Inten mangrupa jalan akhir atawa tarung puncak anungan ukur bisa dilakukeun ku jago-jago nu geus tepi kana tahapan ajen pangarti nu geus sarat asak sarta nyangking manjing luar eujeung jerona. Si Banteng Mulung oge ngarti kana kayaan anu keur lumangsung dina waktu harita. Dirina teu wani cumarita ngan ukur ngabandungan dibarengan ku hate nu kaketegan. Sedengkeun Untari katingali ngadeukeutan kalabah si Banteng Mulung dibarengan ku paneuteup anu ngandung kaselempangan. Nageuningan eta nu tarung teh bet kitu Kang Banteng. Bet kakare abdi mah ningali nu tarung sapertos ayeuna kitu mah. Oh, ngentong ngaget-ngaget Nyai. Kang Ngawing-Ngawing memang ngekeh narung ngagunakeun nganguatan dana galapisan. Nya tarung memang leuwih bahaya Nyai. Nyabab ngamun ngurang-ngurang nguat mah bisa-bisa ngalayang nyiwa. Narung nung itu mah leuwih bahaya Nyai. Tapi nu momokona mah si Kang Ngawing-Ngawing kudu menang Nyai. Kumaha tu pami ayeuna dibantu ditulungan ku salira Kang Banteng. Tiasa kitu kinten-kinten na Kang. Petemikeun abdi mah pami Kang Rawing deukeun ka kedah cilaka mah. Untari pinuh ku pangharepan sangkan si Banteng Mulung ngabantu ka si Rawing. Dirina temikeun upama si Rawing anu geus nulungan ku lawargana make jeung kudu ngalayang jiwana. Ari si Banteng Mulung narik napas panjang bari nyarita. Wah, ngakang mah teu bisa ngabantu Nyai. Sabab ngengke ngebengayakeun diri ngakang nyorangan, mokonya mengari ngakang mah percayalah kakang Ngawing-Ngawing nganu bakal menang. Moal ngeleh kakang Ngawing-Ngawing mah pasti menang Untari. Si Banteng Mulung pinuh ku kayakinan sanajan katingali ayeuna memang si Rawing mataknya lempangkeun hatena. Tapi manehna boga kayakinan si Rawing tangtu baris aya dina kaunggulan. Dua jiri masih keneh adu hareupan, dua leungeun masih keneh silih cekal, dua kekuatan tenaga lapisan ngaliwatan geteran hawa-hawa saktina. Lir upama anu silih dorong ngaliwatan geterna getih jeung urat nu aya dina leungeun masing-masing. Si Rawing gancang sadar kana kayaan dirina kudu gancang-gancang nangtukeun sikepna. Sabab lamun teu kitu ngandung harti dirina anu bakal cilaka sanajan dina hate mah si Rawing teu miharep binasa ka sasama. Geter kakuatan dina sapasang leungeun si Rawing anu geseng hideung beuki lila beuki kuat. Nu akhirna dina puncak kakuatanana si Rawing ngagero bari jeung ngadorongkeun dua leungeunna ka hareup. Jenggang. Koyang. Kebut. Mbah Gabug Inten jirimna harita katingali ngajengkang katukang bari ngalayang ngoleang anu saterusna ngakedebuk kana lemah. Waduh! Mbah Gabug Inten ngagero panjang karasa lir upama nu dibantingkeun ku kakuatan elmu kacidarosana. Mbah Gabug Inten nyobaan pikeun ngoneal hudang deui. Tapi karasa tina jero dadana aya nu nyurungkui teu bisa ditahan. Anu saterusna Mbah Gabug Inten langsung ngutahkeun getih hirup lalambaran tanda tatu di jero anu parna kabida-bina. Si Rawing katingali harita narik dua sukuna nu mebes kana lemah, nyusut getih anu mapai sela-sela bibirna. Ngareret ka si Banteng Mulung, si Rawing nyerenge seuri bari nyarita. Aduh, Endun teng euy. Nepikeun ka ngablesek kitu yeuh. Ngablesek pisan asup kana jero taneuh. Kapaksa we kudu ditumbah ngudu geus ngablesek kieu mah yeuh. Aduh,
hayang asaan nga belesak suku teng hayang aduh aing mah oi lamun teu di ngumah bau naga cenah aduh ngenteu neon-neon ngabelesak ngoge ka ngawing-ngawing nganu menting mah ka ngawing-ngawing ayeuna ngunggul nyoba-nyoba ngatudak ka jago nguing ka ngawing-ngawing teh atuh mikiranan euy wah gubug nginten mudang deui ka ngawing eta si gubug nginten mudang deui ka ngawing memang bener katingali hari tambah gobug inten ngoneal hudang bari sumengir nahan kanyeri maksakeun maneh hudang sigana teh pugu era jeung nafsu atuh dihareupeun dua muridna dirina kudu ngaranapan ngajengkang terus ngababengkang dina luhur lemah Mbah gabung inten nyiduhan sesageti atau nyiduhkan sesageti dina sungutna sababara kali. Subala jeng sujali nyalampirkan ka guruna Subala nu panghelana nyarita. Waduh, nah kieu geningan ki guru. Cekuring oge nu ngaran Sirawing mah memang boga ilmu. Setan ki guru. Leuwih hade ayeuna mah urang mulang pikeun ningalkeun ieu patempatan ki. Kasalametan jiwa leuwih ti sagala-galana ki guru. Mundelik jeung ngabureuleng eta sapasang panon Mbah Gantu gabug inten ka Subala jeung Subut Sujali. Nyarita sorana robah sumupeura ngagambarkeun kaayaan anu keur nyandangan kanyeri. Da puguh memang Mbah Gantu gabug inten teh tatu di jero. Cacak lamun Mbah gabug inten mah harita kaanggap kuat. Lamun lain Mbah geus tangtu teuing kumaha jadina. Montong ngabaca teh sia kana karep. Tong abatot ka mana karep sia. Ulah nyaritan ulain-lain bala. Kabelul si lain memang eueuh deui kajabat ti lamun geus rubuh terus nyoo minta ampun ha. Atawa luntak kamu ninggalkeun pakalangan. Pikeun dewek leuwih suka keneh bae deuleuh. Coba-coba deui aina aing bakal maju deui. Lengkah-lengkah suku Mbah gabug inten katingali geus jajari jegan kurang kaseimbangan. Subala jeung Sujali harita salempang ku kayaan jadi guruna. Sok sieun nepikeun ka hanteuna di eta patempatan. Ulah maksakeun ki guru. Ulah maksakeun. Bahaya si Rawing memang jago pilih tanding anu kudu diaku ku urang ka punjulan ilmu jeung kehebatan pangartina ki guru. Leuwih hade urang balik ayeuna mah ki guru. Nya ki guru urang balik we. Subala jeung Sujali keukeuh ngajakan balik di ka guruna. Dewek geus janji deuleuh leuwih hade aing eureun jadi jelema tibatan teu mampu pikeun ngelehkeun anu ngaran Sirawing. Ninggal sia. Mbah gabug inten geus nekad sigana teh. Sanajan tangtungan teu pancuh masih keneh maksakeun maneh ngawangun pasangan. Sirawing harita katingali masih keneh pancuh dina tangtunganna merhatikeun kaayaan lawan, kadenge si Banteng Mulung harita nyarita. Kang ngawing-ngawing. Ngembak gubuk nginten nyendi masangan, Kang. Nigalnya bae maneh nanggeus nekad meureunan ngayang paeh, Kang. Lain kitu pugari Akang masuk jadi karunya ningali lawan geus kitu mah teng. Jadi kumaha dunya bet pilaku ari Akang kudu teu ngalawan mah teng. Wah, da ngieu mah lain nyalah ngurang Kang ngawing-ngawing. Nu momokona mah dang eta mah nyanehna nganu nyalah, Kang. Mokona mah nganu ngaran ngembah gabug nginten. Ngamun melu mantingkeun nyakali deui ka ngawing-ngawing. Citingkeun ah. Bantingkeun kumaha dua suku naoge geus ngageletel nyarorojot kitu. Nya aneh ka aki-aki teh keur make aki kata mah geus kolot nih. Nyaho tuh urges nyorojot masih kena rek dipaksakan. Maju! Alah, silaka gerai bayi di tengah jalan oge teng. Ijiran jeng caritaan Sirawing tetelah jadi kenyataan. Sabab harita katingali Mbah gabug inten anu ngagerok narajang sorana geus peuda bangun anu kurang tenaga. Huyaaaf! Mudah sia! Silaka jeng! Mbah gabug inten harita nu maju narajang. Harita pisan, Mbah gabug inten maju narajang teh kandeg awakna tengah di tengah jalan.
sabab kira-kira dua lengkah ti hareupeun si Rawing mah gabug inten terus ngagedebut rubuh nyungkurna kuban jarig jeug solonton kebut we. Mbah gabug inten ngagero panjang nusa terus nangulahek sirana kagigir teu usik deui. Tanagana jeung napasna sigana mah beakeun di jalan. Si Rawing ngareret ka si Banteng Bulung bari nyarita. Nya, percaya henteu ka Akang teh. Beakeun di jalan ieu mah tanaga jeung napasna, atuh da geus nyaho waruga teu kuat kalah ka dipaksakan saja. Nangkuban jadina teh. Wah, maeh ngatawa henteu ka ngawing-ngawing. Maeh, Kang. Maeh we, paeh kitu. Nyeduka teuing paeh jeung henteu nama. Ngan ku taksiran Akang mah pasti tatu di jero cukup berat, Teng. Atuh dabongan sorangan ngajakan tarung ngagunakeun kakuatan jero sapinuhna. Nya kitu eta mah babak Balukarna teh. Si Rawing bari ngomong kitu teh maju leumpang ka hareup. Terus dongko ngabalikeun badan Mbah Gebug Inten sinanang karak, katingali beungeut Mbah Gebug Inten pias koneas. Pipina ditoelan ku ramuleungeun si Rawing bari ngagerendeng nyarita sorangan. Aduh. Ieu sakieu geus meot karijut kieu ye kulit masih kana gede ari nafsu mah. Ngelmu keur ngalulugukeun ka gorengan jeung kajahatan. Aduh. Mbah Gebug Inten eta make ali inten geuningan. Geus kolot masih keneh resep kana perhiasan. Si Rawing ngareret ka Lebah Subala jeung Sujali. Nu katingali henteu wanieun nyalampeurkeun da puguh sieuneun ku Si Rawing teh. Si Rawing harita ngagero bari ngagupayan leungeun ka tuhuna. Hei! Kadieu euy. Bala jale kadieu. Lain ting jalan teng kitu tuh kadieu yo. Hei, kumaha boga guru teh diantepkeun kieu? Rek sina terus nang kuban kieu. Hayo maju ka dieu, Lur. Yeay, kadieu. Lantaran kajurung kurasanya ah meureunan kana jadi guru. Harita Subala jeung Sujali bangun asa-asa terus laleumpang meureun nyampeurkeun ka Lebah Si Rawing. Sanggeusna deukeut duanana ting jalanteng nangtung teu wanieun ngadeukeutan ka guruna dinu puguh. Si Rawing harita aya digigireun jilim guruna anu keur kapaehan. Lain ting jalanteng kitu atuh, Lur. Kuneun jadi ngadedak celeno, cileupeung kitu. Ieu rek diancepkeun bae nu jadi guru teh kumaha ieu teh? Subala ngawanikeun maneh cumarita. Kitu ge teh sirikna bari jeung mamandekan sigana teh. Akan cebet teu kumawani Irawing. Apaneun da ieu mah kahayang guru Akang nu panasaran. Ari Akang mangan sakadar nganteur Irawing. Nyaritana oge jadi sopan Subala teh. Mangsa bodo, yang merek nganteur wungkurik di ditah kumaha oge sabodo. Aduh, kitu ngan ieu kudu terus digotong atau dipangku atau diinditkeun ti dieu ye euy. Maknya jadi ngahesekeun ka kuring. Geus puguh tadi ngariribo make ngajakan ribut geus namruk ieu kudu katempuhan buntut oray deui. Mung kuring mah teu tarima. Si Banteng Bulung harita ngagero di nyarita sorana mubuhan daruan ti kasieuneun. Hoi, nyanyi Subala ngoge Sujali ngentong nyicing gila-lilanya bawa guru nyanyi sinang ngindit gubug nyaku nyanyi ngamun lila-lila ngaya di dia nyanyi ngangke ku ngain dimantingkan ya. Sok burukin bawah ikan itu aduh gubug-gubug intern buruk-buruk kan itu Lur. Si Banteng Bulung teh lamun geus amek teh pikiranun ngan ingetkeun sing jadi conto ayana ieu kajadian teh Lur. Eureunan laku lampah nun cemernah sabab sanajan luhur ilmu jembar pangabisa bisa ngapung luhur ngapak mega paribasana tapi lamun pangarti salah ngalarapkeunna engke bakal datang mangkarma. Pikeun ngayakeun balitungan ka harteuy. Subala jeung Sujali meh bareng arunggeuk bari tungkul teu beda tibuek menang mabuk. Kahartos sadere Krawing. Ulah hayang ngarah ngarinah ka sasama sia Lur. Hayang untung ku jalan bari ngarugikeun batur. Komo ieu bari jeung mateni ka sasama lantaran hayang harta bandana. Bo, cilaka tah laku lampah kitu teh euy.
ingetkeun. Panggih deui jeung kuring. Awas nyanya, ilain duaan ngayakeun tindakan anu ingkar saperti kieu nyaho sorangeun. Nyaho sorangeun. Si banceng bulung ku kuring bakal dititah pikeun main pikan mindahkeun sirah kana bujur ilain. Daek sirah, daek sirah. Daek sirah, lamun aina sirah maneh pindah kana bujur. Ayo, lamun bener daek ku aing sia. Uluh, ampun moal wani-wani deui sareuk rawih. Ampun, moal deui jadi aina mah ieu guru akang rek dibawa meureunan di dieu. Nyanya atuh, kudu dibawa. Manyar diantepkeun aya di dieu, nyar-nyar pigaweun bebet riweuh atuh jeung kudu ngurus anu ngababangkang kieu mah. Tong sieun subele, sujeuleuy. Sabab ieu mah gabuk inten teh acan maot hirup keneh, ngan beakeun tanaga jeung napas. Ngan lamun teh manepikeun ka hanteuna. Tarimakeun ya atuh dabonganna. Sabab kuringan saukur jalan. Pati jeung hirupna manusia angin nu maha kawasa anu kagunganna jang. Jadi ari kuring mah ngan dharma nya eta derma nibankeun mang karma ka dirina mah gabuk inten. Sok pangku ka itu. Katingali subala nurutkeun kana parentahna si Rawing. Jirim nu jadi guruna harita di pangku kumanehna subala neuteup antep ka si Rawing bari nyarita. Akang sakali deung ngeunuhunkeun ye ka sadek Rawing, ari sabab masih keneh dibere ampun. Hampura bisi akang aya nyieun kasalahan deui ye. Nya dihampereu, dihampereu kitu. Yeuh kitu geramnya. Sarta lumampah teu kudu lila aya di dieu bisi si anteng dulur kuring daya amekeun keh. Ajut lan jut jalan. Jut jalan. Pokoknya kudu turun sakokoban deun. Subala jeung Sujali akhirna mah geus teu ngalieuk deui ka tukang. Terus lempang ninggalkeun eta patempatan. Mbah Gabug Inten bener-bener geus teu muusik dina dipangku ku muridna teh. Untari harita katingali nalenjang lumpat nyamperkeun kalabasi si Rawing, nya kitu di sibanteng mulungan ukur tilu lengkah lempang geus tepi ka tempat si Rawing. Nuhun salira Kang Rawing salamet iningan. Barasa tadina mah abdi teh salempang Kang. Margi Mbah Gabug Inten anu sakitu galak jeung garangna geuningan. Nuhun Kang Rawing. Si Rawing imut ka Untari terus nyekelan leungeun Untari bari nyarita. Biheung irah Kang bisa nyekelan di leungeun Untarinya. Tah ayeuna mah akang neruskeun lampah ye Nyai. Cindak ayeuna mah geus beres lekasan sagala rupana sabab akang bener-bener penasaran lamun acan bisa tepung jeung nu jadi anak pamajikeun. Untari meureudeui panonna sababara kali aya nu ngajuridat ngalembereh mapai dua pipina. Cipanon hiji wanoja nu kaenteupan ku rasa simpati ku pribadina si Rawing. Sanajan bari jeung sedih malah bari remay Cipanon, Untari make bisa jeung imut sagala rupa sabab tetela ieu dua jalma teh kawilang pasangan anu bener-bener lain bae bisa ngadatangkeun kagumiraan ka dirina, nu sakaligus ngajait nasib dirina tapi leuwihna ti eta sakaligus oge ngadatangkeun geter kasedih pikeun dirina. Lantaran sanajan tepung tacan taunan paribasana, tapi aya nu nganteng dina batin rasa nineng jeung kanyaah ka ieu dua jirim. Si banteng bulung masih keneh nyekelan leungeun Untari nu diantelkeun kana beuteungna. Ningali kaluhur tangga siga nu nahan pisedihan, si Rawing nyerenge seuri gancang nepak bujur si banteng bulung bari nyarita. Hase! Tong kajongjon enteng, poguh betah nyekelan leungeun wanoja geulis mah. Jeung ulah sedih ah, bisi terus daang deui ke. Eta sot nesotkeun leungeun Untari sot. Ulah lilajeng bisi ngurunyut bisi konsolot teuing keh. Moal jadi ini teh. Si banteng bulu ngalesotkeun cekelanana kana leungeun Untari bari ngareret ka si Rawing terus ngomong. Wah, ka ngawing-ngawing mah ngitu euy. Ngan teu meunang we, matur beunang kanihmatan teh Kang. Ngalah, ngahina mah ngeunggeus ngan teu nyedih Kang. Ngaringuing mah lain neon-neon ngingetkan ujadi ngindu ngapanan sarua ngambewe. Sepertinya ingun tari. Nyangus ah. Ayo atunya.
Ya kitu na. Ngan hayu jeng hayu eh terus itu ya. Jereng mah ini henteu deui. Sok nya ditinggalkeun ku akangnya sing tawekal jeung tabeuh dinya di dieu. Hayu teh. Si Rawing jeung si Banteng Bulung katinggal harita geus pada-pada lumaku. Leumpang ninggalkeun buruan imah. Untari ngajanteng nangtung bari neuteup ka lebah tonggongna si Rawing. Hatena ngagleter terus disambat jroning hate. Bet asa kakara aing tepung jeung jalma saperti Kang Rawing. Bener-bener nulunganana teh eueuh pangarahan naon-naon. Bagja sigana lamun aing boga salaki saperti Kang Rawing. Padahal lamun nya Kang Rawing miharep diri aing pikeun maturan hirupna, sanajan di dua paribasana pikeun diri aing marela jeung suka. Sababararasaan teh susah neangan pribadi saperti Kang Rawing. Sanajan nya tepung teh can lila tapi ngaran Kang Rawing bet napak dina hate. Hiji ngaran anu bakal tetep mepaesan taman hate aing. Pilujeng angkat Kang Rawing. Salira gambaran hiji lalaki sajati nu pinuh tanggung jawab jeung kanyaa, ka kulawarga jeung sasama insan. Kang Rawing, pilih leuyan. Muga wengke abdi gaduh salaki teh salaki anu saperti Kang Rawing. Untari terus netep dua jirim. Napikeun Kang ngaralesna ti lebah pudunan jalan pilemburan. Bet aya nu nyereset dina hatena. Cipanon jadi beki kerep kaluar masihan dua pipina. Wanci pasosore parang Untari keur ngahuapan anu jadi indungna anu geus bisa hudang sarta naon teh sadar deui ayeuna mah beungeutna oge alus deui malah hegar deui malah tanaga jeung kasadaranan oge geus pulih. Untari ngarasa kaget ari sabab ngadenge anu pupuntenan ka ketro kana panto imah lalaunan anu jelas sora awewe. Kajurum kurasa panasaran Untari harita terus muluk ka hareup sarta mukakeun panto imah. Bereh teh di luar aya nu ngajanteng nangtung jirim awewe ngora. Sanajan nya bajuna kucel sarta meungeutna oge ngagambarkeun ka nyeri jeung kasedih, tapi keuritan kagelisananna mah masih keneh aya ngalangkang. Bade kasaha nya? Bade napangan abdi? Saha euceuk teh? Untari nanya. Eta awewe ngora teh neuteup ka Untari bari nyarita lalaunan bangun geus eueuh tanagaan. Ngiring leureuh di dieu cebeakeun tanaga. Muntang pageuh kana lebah kusen panto imah tapi awakna terus ngarumpuyuk eta jirim awewe ngora teh anu saterusna rubuh kagigir dina kaayaan teu inget di bumi alam. Atuh puguh we Untari jadi kaget jeung tagiwur hatena lantaran bakat ku geumpeur ngadadak tanaga jadi bedas eta awewe nu kapiuhan teh terus dipangku dibawa ka jero imah. Untari memang tacanya homala upama nyahun ka eta awewe anu memang sanajan geus lain wanoja tapi jelas masih keneh ngagambarkeun kagelisanana teh nyatana Saraswati. Tantu kaget atoh bungah jeung hanjeulu sabab salakina Saraswati tacan mangkuk sabara lilana aya di dinya. Ngan Untari memang moal nyahun upama nu harita ditulungan sarta dipernahkeun di jero enggon teh nyatana Saraswati. Da puguh kaayaan Saraswati anu memang keur dina kaayaan teu inget di bumi alam. Eleuh, waktosna geuningan parantos teh nyekapan. Atuh cag urang cekapkeun dugi ka dewe heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari. Hatur nuhun permios.